jeruk teh mah. Jeruk aya geus dipersiapkeun mangga balik. Ya, teh Cah Haji dongkap deui ya. Kitu dinya. Nya, 10 ribuan nyiapkeun 10 ribu ieu. Aku mah teh setengah kilonya. Aya setengah kilo 10 ribu pokokna. Coba ningal. Seueur pokokna. Geura ku teu luas 10 ribu Cah Haji. 10 ribu. Eta 10. Ramis. Hitung hek. Hitung heula sabaraha ieu. Aya 10 we. Berarti hiji, Biasa nama. dua, Sok luaskeun Cah Haji tah 10 ribuan. empat. Oh, oh, 10. Ini tinggi 20. 20 eta teh. 10, hiji, dua, tilu, opat, lima. Oh, 10. Ribuannya menang teh hiji. Menang keneh. Ka Cah Haji mah, ai ka batur mah da teu meunang dah. Oh, atuh sarebu. Sok. Soalna eta mah stokna geus sakieuan. Dibolehkeun ka Cah Haji tah mah. Hiji, sok. Ribu. Hiji. 10 ribu ieu. Teu meunang ditawar. Mana Ah, semua yang hayang dikejar lah nya. Jadi kece meunang keneh lah. Angan ulah deui ieu. Ulah dibeja-beja lah ya. Heeh, ulah beja-beja ieu. Bela khusus Cah Haji. Sarebuan sama rejinya. Dua keneh. Aya kebijakan ke Cah Haji masuk lah kerupuk keneh. Da kan nu sejen mah dicarekan. Kantongan aku tong didolarkeun gitu. Astagfirullahaladzim. Da kan nu sejen mah teu meunang tuh teteh 1002 teh. Eta. 1000. Eta aku ngan 2 ribuan ieu teh. Akan haus hayang buah coba eta hayang ngambil. Embe lah ek imam da ayeuna. Aduh tapi ka ngirit Cah Haji euy. Ngan hiji banget tah lah. Oh, apanan eta mah ngemil ngaranna ge jajan jeung mameun biasa. Sok bayar buru-buru pilih lah, bayar. 2 ribuan. Jadi 3 ribu Cah Haji eta aturan dua. Ya aya teh angsulan mang 2 ribuan. 2 ribuan. Ah, banyak angsulan. Angsulan nya nanya. Oh, oh atuh. Tah. Sok angsulan. Tulangan. 2, 3, 4, 45, 46, 7, 8, 9, 3 ribu deui. 46. Aya, pol. 48 pan 2 ribu kan. Oh, heeh, 48 bener. 48 aturan. Siap. Nuhun ah, iya. Ih, bocah Haji mah jajan ya guys nya. Jajan wae ngarekrek ngan pedah ngirit unggul Cah Haji teh ieu teh ah gagal. Kan 2 ribu unggul ya. Tak kitu. Amis lagi. Enggak, Mang. Siap. Atur nuhun Cah Haji, sang rajaku.